من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جاد الحسين، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جاد الحسين، مرحبا مرحبا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah wabarakatuh. Daun salam, daun laja yang menjawab salam semoga masuk surga. Daun salam, daun suji yang menjawab salam semoga cepat ibadah haji. Daun salam, daun danas yang menjawab salam semoga yang punya utang cepat lunas. Yang menjawab salam saya doakan semoga awet muda. Yang tidak menjawab salam semoga ibu-ibu suaminya dapat yang muda. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi na'budu haqqa hamdih wa syukru haqqa syukrih, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa addim wa akrim wa majid wa syarif ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina nabiyyina wa maulana Muhammad, nabiyyina wa maulana Muhammad, ay Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tilkal ayyamu nudawwiluha bainan nas. Wa qala aidan, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Al-ayah. Allahumma inna nas'aluka khairan mimma yadunnun, amin. Waghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, amin, wa rizqan wasi'a, amin, wa shifaan min kulli da'i wa saqamin, birahmatika ya arhamar rahimin, amin. Walhamdulillahi rabbil. Yang amat saya hormati muassis, pendiri Masjid Al-Barokah Bani Ishak. Betul tidak Pak Bu? Yang disingkat Masjid Abi. Saya cukup bangga dan terharu karena apa? Kita sering sekali suudzon terhadap para polisi. Ternyata membuktikan bahwa Pak Haji di sini, Pak AKBP Suhri SHMH ini sebagai polisi yang teladan. Semoga Allah perkenankan beliau panjang umur, sehat lahir batin. Allah karuniakan keluarganya bahagia, anak-anaknya sukses dunia dan akhirat. Mudah-mudahan masjid ini menjadi saksi buat beliau kelak di akhirat bahwa kita mengikuti masjid ini dan menjadi kendaraan kita di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Yang saya hormati unsur Muspika Kecamatan Patimuan, Bapak Camat Kecamatan Patimuan, Bapak Kepala Desa, tokoh masyarakat, pini sepuh, dan yang menjadi sesepuh di Kalenanyar yang saya hormati dan semoga Allah muliakan. Hadirin wal hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, anu tos wareg barang tuang. Baru kali ini Pak, ada pengajian dipending dengan makan, tapi itulah Kalenanyar. Kenapa Pak Kiai nggak ikut makan? Karena saya takut engap Pak. Nanti saja sudah selesai ngaji, kerja dulu baru saya makan. Kalau ibu silakan makan dulu biar kuat. Tapi ojo ngantuk semuanya. Saya ngaji nggak bakal lama. Toh lila ge tara diarapalkeun ieu. Nu penting mah pengajian mah singkat, padat, melekat. Saya balik bawa ilmu yang bermanfaat. Karena berkat wae si ece mah. Saya dari Tasik habis subuh, alhamdulillah. Dari Tasik itu subuh qoblas subuh, sebelum berangkat saya berdoa kepada Allah semoga kondisi badan saya sehat. Karena saya lagi batuk-batuk, insya Allah Allah memberikan kesembuhan kepada saya. Pembawa acara yang saya hormati mengucapkan terima kasih atas waktunya. Tentunya masjid ini adalah masjid yang dibangun dengan tentu dengan keluh kesah Pak AKBP Suhri. Di sini sudah 1 tahun 5 hari katanya dibangun. Alhamdulillah selesai masjid yang megah ini. Semoga menjadi sebuah masjid percontohan. Seorang polisi mampu membangun masjid dan beliau Allah angkat karirnya semakin melambung. Amin ya robbal. Saya harus berdiri karena resiko jadi mubalig penek ibu. Ari nu penek mah anti penyakit darah tinggi. Sabab darah rek naik ge moal tulus. Heeh da awakna. Yang kedua yang penek itu suka cerdas. Sabab otak jeung hatena deket. Lihat Profesor Dr. Insinyur B.J. Habibie mampu menciptakan pesawat terbang. Habibie cerdas sabab awakna penek. Matak ibu, eteh, mbak semuanya harus punya cita-cita, punya anak, punya cucu anu soleh. Hayang-hayang teuing boga budak penek kawas uing. Halo. Halo. Heeh, hai gitu. Di dieu mah sigana moal aya nu namina Imas. Oh aya, Juju, moal. Ipah, paling ge ratiem di dieu. Alhamdulillah. Nggak apa-apa ngajinya sambil humor sedikit boleh. Apalagi sudah siang, cuacanya gerah. Sebentar lagi zuhur. Kalau saya terlalu serius, ibu-ibu, bapak-bapak semuanya husu. Ari pek hees. Mubalik tinggal katingali pecinya saja. Halo, udah penek. Meni kitu kanu penek teh. Halo. Satu, temanya adalah peresmian Masjid Al-Barokah Bani Ishak. Man bana masjidan fid dunya banallahu kitu banian fil akhirah. Barang siapa yang membangun masjid di dunia, maka Allah akan membangunkan sebuah bangunan di akhirat, fil jannah, di surga. Amin ya robbal. Kalau Pak Haji yang membangun, orang sini yang ngisinya, betul. Jangan masjidnya dibangun, ogah ngisinya. Masjidnya mewah, sayang kalau tidak diisi. Kalau kita tidak mengisinya, kita tidak ikut mendapatkan bangunan yang megah di surganya Allah Subhanahu. Di sini masjidnya mewah, yang adannya enak. Mantap tidak? Masjid mewah di sana di Tasik, yang adan pahili jeung sora sapi. Karunya bukan orang tua senantiasa terus mendominasi, tapi anak muda nggak ada yang mau. Ini adan suara udah mau habis. Ya Allah, tadi teh pahili jeung sora sapi, Pak. Oh, yo, halo, halo. Karunya, Pak. Hadirin rahimakumullah, mari sama-sama kita isi masjid ini. Kita ibadah berjamaah di masjid ini. Kita melaksanakan ibadah-ibadah wajib di sini, melaksanakan ibadah sunat di sini, supaya kelak masjid ini menjadi tempat kita bernaung di surganya Allah Subhanahu. Amin ya robbal. Kalau Pak Haji yang membangun, maka kita yang rajin merawatnya. Insya. Ieu mah aya tai hayam di masjid, make ieu make ieu kapur. Ieu tai kotok. Cek nu manggihan deui, heueuh tai kotok. Cek nu manggihan deui, naha atuh ku sia teu diberesihan. Tamah deui dasar sia mah ngaromong wae mun bersihan. Akhirnya masjid tidak bersih-bersih. Mungkin bulan Ramadan yang akan datang masjid ini akan dipakai taraweh perdana. Amin ya robbal. Semoga panjang usia kita semua sampai memakmurkan masjid ini. Amin ya robbal. Tarawehna engke mah di dieu. Nu ngimamanana sedang. Kalau di Tasik nu ngimaman teh hayang nu gancang. Di dieu mah sarua. Heeh. Imamana teh gancang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Amin. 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 Bandung Pangandaran. Salat nu kitu tong make kopeah tapi make helm. Bisi tabrakan. Halo. Setelah masjid ini dibangun, maka Allah mengkaruniakan selesainya masjid pada bulan Muharram. Semoga Muharram memberikan kepada kita kebaikan-kebaikan yang banyak. Amin ya robbal. Ibu bangga jadi umat Islam. Tahu tahun-tahun, tahu bulan-bulan Islam, tahu. Coba 1 Muharram, 2 Sofar, 3 Mulud cenah. Rabiul, 3 Rabius, 4 Jumadil, 5 Rabius Sani, 6 Rajab, terus Sya'ban, terus Ramadan, terus Sawal, terus Julqa'dah terus, Julhijjah terus, geus. Geus nepi ka Jul. Ayo kita nyanyi. Ieu barudak ye ijo tomat wungkul. Ikatan jomblo-jomblo terhormat. Semoga kalian menjadi seorang yang sukses dunia dan akhirat. Hadroh mingenaheun. Enakeun hadrohna. Ayo kita nyanyi bisa enggak? Keula nyanyina nyanyi naon? Suara saya itu bagus, bagus kene repehna daripada nyanyina. Muharram Sofar Rabiul Awal Rabiul Sani. Keheula, keheula, keheula. Sina nurutan. Muharram Sofar Rabiul Awal Rabiul Sani. Jumadil Awal Jumadis Sani Rajab Sa'ban Ramadan Syawal Julqaidah dan Julhijjah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Sareng Muharram Safar Rabiul Rabiul Sani Jumadil Awal Jumadis Sani Rajab Sa'ban Ramadan Syawal Julqaidah dan Julhijjah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Haram Safar Rabiul Awal Rabiul Sani Jumadil Awal Jumadis Rajab Sa'ban Ramadan Syawal Julqaidah dan Julhijjah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Sidanan Nabi sidanan Nabi Allah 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 sidanan Nabi sidanan Nabi sidanan Nabi sidanan Nabi sidanan Nabi sidanan Nabi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Semuanya Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Sani Jumadil Awal Jumadis Sani Rajab Sa'ban Ramadan Syawal Julqaidah dan Julhijjah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Ibu hafal tidak? Teu nyaho. Ngasuh budak teh lain lagu dangdut wae. Ngasuh budak teh ho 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 kiih we budakna basah-basahnya. Kudu nama Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Sani Jumadil Awal Jumadis Sani Rajab Sa'ban Ramadan Syawal Julqaidah dan Julhijjah. Itulah nama bulan Islam tahun Hijriah. Ha. Insyaallah ieu mah budak diasuh teh bah bah atuh budak teh reuwaseun. Komo ada di Sunda mah kalau ngasuh anak itu di dede anak laja, anak laja, bu anak jelema. Mari sama-sama kita hidupkan Muharram ini, karena Muharram adalah sebagian daripada minha arbaatun hurum, 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Di antawisna Muharram aya nu berpendapat Julqa'dah, Julhijjah, Muharram, kemudian Rajab. Ada yang berpendapat Rajab, Sa'ban, Ramadan, Muharram. Mau pendapat yang mana pun, Muharram ini adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Makanya Pak Haji membereskan masjid ini pada bulan Muharram. Semoga Allah turunkan kebaikan-kebaikan bagi Pak Haji dan sekeluarga, khususnya umumnya bagi warga Kalen Anyar. Amin ya robbal. Apa yang dimaksud dengan hurum? Annal maksiata fiha asaddu ikoban. Barang siapa yang bermaksiat di bulan ini, maka Allah mencatat dosanya lebih besar. Wa anna ta'ata fiha asaddu sawaban. Barang siapa yang melakukan kebaikan di bulan ini, Allah akan lipatkan seluruh pahalanya. Amin ya robbal. Halo, halo. Pesan saya tahun baru ini menurut Sayyidina Ali, kun indallahi khairun nas. Apa bu? Kun indallahi khairun nas. Kudu kabuktian di tahun baru ieu urang sadayana kudu sebaik-baiknya manusia. Amin ya robbal. Pak Haji membuktikan membangun masjid ini adalah menjadi sebaik-baiknya manusia di hadapan Allah Subhanahu. Ibu-ibu, bapak-bapak, semuanya ibu-ibu solihah, amin. Bapak-bapak nambah soleh, amin ya robbal. Ibu, bapak pengen punya anak soleh, kita doakan anak Pak Haji yang diulang tahunkan semoga jadi anak soleh. Pengen punya anak soleh, kita tampakkan kesolehan di hadapan anak-anak kita. Ari hayang boga budak soleh, tapi pasea hareupeun budak. Aya nu pasea sopan, menyakieun nu pasea ceuk salakina teh. Mamah apa teh meni hayang nyabok teh ka mamah. Meni hayang nyabok teh tos teu kiat mamah teh pikasebeleun. Ai ceuk pamajikanna teh mangga apa nyangakeun beuheung teuk-teukeun, tikoro-gorokeun mangga sangang geura teungeulan mamah. Aya teu? Paling goreng, paling alus punten nu pasea mah ceuk salakina ka pamajikanana dasar sia sapi. Ceuk pamajikanana komo sia domba. Budak ngadengeun keur pasea ceurik lumpat ka imah Pak RT. Lumpat ceurik Pak RT ari abi budak saha. Oh. Halo. Mudah-mudahan kita bisa mewariskan kesolehan di hadapan anak kita. Pak Haji perjuangannya mampu untuk dilanjutkan oleh anak-anaknya kelak. Amin ya robbal. Ibu-ibu teh sing beuki solihah, ibu. Bo, istri yang durhaka mah di dunia keneh ge geus monyong biwirna teh. Biasana salaki mawa 200.000, ari pek mawa 75.000 dah langsung manyun. Ibu, mudah-mudahan ibu sing solihah siga Siti Khadijah, amin. Istri nu geulis lahir batin, bari pinter neangan duit, amin. Kawas pun bojo duit diselapkeun na jero kitab ge kapanggih wae. Eta teh awewe nu pinter neangan. Tuh loba nu ngaku. Duit disumputkeun na jero tank motor oge kapanggih. Nu kitu teh awewe nu pinter neangan. Keur nyuci calana kapanggih 100.000 kapanggih bari nyebut yes. Nu kitu teh awewe nu pinter neangan. Loba Khadijah di Kalenanyar ge. Ibu, semoga semuanya dengan perubahan tahun kita menjadi hamba-hamba Allah yang makin soleh. Amin ya robbal. Ibu, si bapakna sing nyaah ka ibu, amin. Pak sing nyaah ka bojo cepengan, panangan bojo teh kawas Rasul. Abdi mah enjing-enjing oge lari pagi di cepengan bojo teh. Deh, komo ka pasar, ka mall dicecepeng ku abi. Pan aya jamaah nu nyarios ustad meni romantis, lain romantis mun dilepaskeun balanya. Halo. Lain ari kaonangan sok gareulis biwir beureum siga careuh ngakan hayam. Nah, ari kaonangan seungit ti mun-munan nepi ka suku, ari sare jeung salaki, salaki teh asa di material. Naon sababna si ibu na make kaos, bari aya aksara di tukangeun kaos teh semen 3 roda. Bareng nyengir siki cengek nyelap. Bareng heuay jeung hitut hampir pahili. Halo. Semoga kita semakin baik di tahun yang baru ini, menjadi hamba-hamba Allah yang soleh. Amin ya robbal. Pak Haji memberikan contoh kepada kita bahwa sebanyak apapun harta kita, setinggi apapun jabatannya, mampu untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepuk tangan untuk Pak Haji Suhri. Loh, cek si ibu eta ustad irung jeung pipi meni parbut kitu. Heuh da ngaji sisi jalan mah loba iklan, Pak. Hah? Yang kedua ngarah tereh menghadapi tahun baru ini adalah kun indan nafsi sarun nas. Semoga kita terbukti di tahun baru ini, di tahun baru Islam ini, di hadapan nafsu kita adalah pang jelek-jelekna manusia, sudah tidak tergoda lagi dengan nafsu, sudah tergoda lagi dengan tipu daya setan. Amin ya robbal. Ke masjidnya makin rajin, amin ya robbal. Ibu-ibunya ngaji Quran rajin, amin. Ibu, ibu osok ngaos Quran sabarajuz, kaos pun bojo saminggu 30 juj, juj jeruk, juj anggur, juj apel, es juj. Heeh, keun we eta. Halo. Hayang hudang subuh hese engke mah masjid geus weuteuh mah eusian sing tereh. Ah, hayang hudang subuh komo adana nu alus, cacak adan nu butut ge ripuh. Simut sajadah, simut sajadah, simut sajadah, perang dina hate. Simut sajadah, simut sajadah, simut sajadah, simut hees. Simut sajadah, simut sajadah, sajadah ngan dipake simut. Ibu, aya salat subuh jam 3 kali 2 atuh. Ingat, Israel tidak takut dengan umat Islam yang banyak senjata. Tapi Israel memberikan rasa takut, diberikan rasa takut jikalau umat Islam sholat subuhnya sudah penuh seperti Jumatan. Semoga masjid ini bisa makmur, apalagi sholat subuhnya. Amin ya robbal. Siap pengen berkah, pengen. Ibu pengen maju usaha, suaminya pengen. Gampang jualan dina beus, insya Allah maju usaha caroge. Bo, ayo kita bangkit, kita bangkit mengisi masjid ini karena subuh adalah salah satu mata air keberkahan yang akan mengalir, tidak akan pernah berhenti. Amin ya robbal. Lamun jelema salat subuh na babari, salat lohor, asar, maghrib, isya nama leuwih babari. Ibu, bo, hudangkeun salaki teh sing sopan ieu mah hudang, hudang. Atuh salaki ge kalah keuheuleun. Yang lemah lembut, Pak, bangun Pak, Pak, bangun Pak. Hese keneh hudang, tarik Pak, bangun Pak. Hese keneh hudang, bangun Pak. Hayang barakah mah hese keneh hudang kudu kumaha. Radikal teu meunang. Harusnya begini. Pak, bangun Pak. Bangun Allah. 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 Salaki ngorejat nitah paeh ka aing. Hadirin rahimakumullah. Yang ketiga terakhir, saya tidak akan lama. Yang terakhir pesan di tahun baru ini, kun indan nasi rojolan minan nas, bahwa di tahun baru ini kita sama adalah manusia di hadapan manusia. Amin. Mudah-mudahan Pak Haji yang menyetarakan dengan masyarakat sini, meski beliau sudah sukses, tapi menyamakan bahwa kita adalah hamba Allah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling bertakwa adalah orang-orang yang paling baik adalah orang-orang yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Pak Haji termasuk orang yang bertakwa, masyarakat urang Kalenanyar semoga menjadi orang-orang yang bertakwa. Amin ya robbal. Jadi tidak ada perbedaan kita berbaur di sini. Semuanya tidak ada sekat. Saya dengan semuanya, dengan Pak Camat, dengan Pak Haji, masyarakat semuanya merasa nyaman. Semoga kebersamaan ini sampai dengan akhirat kita bisa bersaudara bukan hanya di dunia, tapi kita berkumpul di surganya Allah Subhanahu. Amin ya robbal. Geus tilu we nya pika jam 11. Ngeusan ieu teh. Encan sampai jam berapa? Hah? Jam berapa Ibu? Oh, pika asar. Itu mah bukan pengajian tapi penganiayaan namanya. Ibu pernah ngondang Jainuddin MZ ka dieu ka Rawa Apu? Wang ondang heula, nanti suara saya banyak. Jainuddin dulu. Ceuli ya, di dieu remote nah yang robah sora teh. Sugan sugan katangkep. Deui sinyal XL butut di dieu. Jainuddin MZ heula ya dina ceuli. Sugan robah sugan. Mending geus beureum ya ceuli ya kela. Jainuddin MZ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masjid adalah bangunan yang Allah muliakan. Siapapun orangnya, apapun profesinya, jika masuk masjid setara mereka itu adalah hamba Allah. Betul? Betul? Masjid Al-Barokah Bani Ishak semoga menjadi salah satu pusat peradaban baru di Kalenanyar. Semoga masjid ini menjadi masjid yang makmur. Allah karuniakan masjid ini menjadi masjid yang membawa perubahan untuk masyarakat sekitar. Betul? Betul? Betul. Kenapa cainya terlalu loba? Betul. Ibu, heeh, abi mah Jainuddin MZ teh resep ngising wae keur leutik pidato. Mau buang air saja pidato kayak Jainuddin MZ. Saudara, kenapa saya sakit perut? Bret we mencret. Mencret saudara, betul. Aduh, cek pun bapak teh repeh sia jurig cenah. Kupun biang we dititah cep pangmeserkeun bawang sareng cabe. Ku abi diwaler, ada apa ibunda? Jangankan bawang, jangankan cabe, keridoanmu akan selalu kuraih wahai ibunda. Betul. Ai cek pun biang teh aeh nanaonan eta budak. Balik ti warung, ini bawangnya, ini cabenya, dan ini angsulnya. Aduh. Pas balik teh cek, mohon maaf atas segala kekurangan, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ai cek pun biang ae budak nanaonan eta. Ibu, Jainuddin MZ eta. Ayeuna Agim ceuli deui wae. Keun bae ngonang hiji nu datang loba. Sugan mirip. Apa kabar Ibu? Aa mah bahagia siang hari ini teh ya. Bisa ikut berbahagia tasakur peresmian Masjid Al Barokah Bani Ishak. Semoga semuanya pada sehat ya. Kita jadikan pertemuan ini sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Allah. Halo, kenapa ting pararong begini ini teh? Cek ibu cenah mah aya agim beungeutna bulenek kitu. Ibu, heeh. Ibu, jadikan kita ini menjadi hamba Allah. Ketika masjid ini dibangun berarti ini adalah rumah Allah. Kita makmurkan rumah Allah ini dengan penuh semangat. Betul tidak? Halo? Ama meni bingung ini mau minum yang mana ini teh. Ada cai itu teh, ada cap badak, ada Pocari Sweat, ayam minerale, hanya lagi batuk. Ibu, benten ya, semuanya ini orang-orang yang sudah ini sudah makan jadi semangat. Kalau Aa mah tidak makan ya nanti saja dibungkus. Aa Gim ceuli deui wae. Saha deui ya? Arifin Ilham. Ceuli. Alhamdulillah Arifin bahagia. Siang hari ini ada di Masjid Al-Barokah, Al-Barokah Bani Ishak. Semoga kita menjadi hamba-hamba Allah, hamba-hamba yang soleh, hamba-hamba yang senantiasa mengabdi kepada Allah. Jadikan tahun baru ini adalah tahun baru di mana kita bermuhasabah, berzikir kepada Allah. Karena gunung-gunung berzikir, lautan berzikir, semuanya berzikir kepada Allah. Pan Arifin mah eungap. Marilah kita berzikir kepada Allah. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sabulan kaos Arifin Ilham we ceramah paeh aing. Ibu Oma Irama ceuli deui wae. Ceuk Rika Rahim teh Roma. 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 Rika. Ibu Oma Irama lamun ngagitar kieu wae nya Bu. Abi mah naon eta rahasiana Oma mun ngagitar kieu wae. Oh sing horeng teh neangan gitar eta hulu gitar nu potong. Heeh. Oma Irama melamun jadi presiden tidak akan jadi. Ieu mah jikalau Oma jadi presiden Pak, sigana nu demo ge dipegat ku lagu ku Oma. Heeh, aya nu demo langsung Oma keluar ti istana. Pertengkaran stop, perdebatan stop, eureun nu demo ge eureun. Mun Oma jadi presiden sigana nu bakal jadi menteri agama na teh Mansur S. Sabab si eta mah ngalagu ge make tajwid. Sok Mansur S. Rembulan tugunah dua harkat. Mun Oma jadi presiden sigana nu bakal jadi menteri pembangunan anak Iwan Fals. Pak Menteri, ada bangunan yang tidak layak. Cek Iwan Fals, oh ya, oh ya, bongkar. Halo, geus lah, geus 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 sakedeung deui lohor. Pokokna mah kuncinya kita istiqomah. Naon cenah? As-subut wa sarkiyah fi taatillah. Istiqomah itu menetap dan melintas, meningkat dalam taat kepada Allah Subhanahu. Ada ibu-ibu yang bilang sama saya, "Ustad, anak saya mah istiqomah we di kelas hiji SD. Babaturanna mah geus kelas hiji SMP." Nu kitu mah lain istiqomah, ngenog. Aya masjid sing beuki ningkat ibadahna, amin ya robbal. Pak Haji, mudah-mudahan kedepannya ini jadi rest area. anu genah, amin ya robbal. Sakitu wae abi da teu lami di basian waktosna ge nepi ka lohor. Saya sudah lelah, seharusnya siang ini saya ke Malaysia ibu pengajian. Kudu nama abi teh pengajian dina pesta walimatul hitan Upin dan Ipin. Hapunten kasadayana, mudah-mudahan sanaos sakedap sing aya manfaatna, karena saya harus ke Tasik kembali lagi untuk pengajian nanti malam. Nuhun ka urang dieu sanajan ngajina loba iklan tapi tetap semangat, da geus disuguhan lengko. Selamat berjumpa di stasiun TV yang sama di RCTI Oke dan di SCTV Ngecrot satu untuk semua. Baju jubah celana cutbray yulada goodbye. Sopan Sopian LP Sukaisi cukup sekian dan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.